Padahal eta teh zikir ka Allah, urang tadi ditita eling, ditita zikir ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, akur dengan firman Allah dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wallahu alam bimuradi, urang keur calik kedah emot ka Gusti Allah, keur ngadeg kedah emot ka Gusti Allah, di pasar, di sawah, di kantor, di pesantren, di mana-mana kedah eling, kedah inget ka Gusti Allah Subhanahu. Ibu sok dikir, bapak-bapak jawab tuh di tukang, sok dikir tara. Bapak-bapak mah aya bedaek dikir tatangga modar hiji, karak daek milu tahlil kulhu tilu palak binas hiji wa ilah hukum hiji puji 100 kitu ke dipilihan, lamun upayana beunghar kedek mujina la ilaha illallah la ilaha illallah. Pas nu muji nu miskin eta muji sakadaek meh la ilaha illallah. Lamun aing ben upayana dicakar tak ku aing teh moal kitu tolol tahlil dipulah pilih. Tos jang haji bahasa Sunda wae lah, panggeda tereh, panggeda geusaan, panggeda balik. Berarti keur peuting ngaji mah lulu geus weureu kitu mun teu weureu teh. Keur peuting ge asa mubarok 2 jam. Leres teu, Neng? Tos pribados mah cukup 1 jam. Da sebab pribados mah lamun ceramah di mana oge ngaos, cekap sajam wae. Lewati sajam urusana lembur. Terus ya terus ya teh atuh heueuh jeung jasana naon ih garek mulai eta kuring ngobrol kieu Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Abuya cek kuring nu ti mana? Abuya nu ti mana? Kuring ti Syria, kuring ti Yordan, kuring ti Yaman, kuring ti Mesir. Ari intah haji ti mana? Kuring mah ti Indonesia. Punten pribados iseng nanya kieu. Punten Abuya, di negara kami di Indonesia kalau datang bulan Rabiul Awal rame-rame masyarakat Indonesia merayakan peringatan Maulid Rasul. Caca, menak, aparat, pejabat, rakyat, walaka hejo sedayana ngayakan peringatan Maulid Rasul. Kalau datang bulan Rajab merayakan peringatan Isra wal Mi'raj. Betul? Apakah di negara Anda, di Syria, di Yordan, cek pribados, aya eueuh tah peringatan doang di negara kami? Eta pribados nanya kitu ibu mau lotot ka kuring. Eta mun ceuk bahasa Bogor mah kieu, "Gey, atuh kamu di kami. Di kami ge aya, bahkan di kami loba, di kami lebih kompak, di kami lebih meriah, di kami lebih semangat." Balik naros ka jisim kuring. Haji ari di negara inta ngayakeun muludan beakna bara duit per imah. Aing teu bisa jawab. Lah urang mun ngayakeun muludan beakna bara duit. Ibu-ibu lamun di kampungna masing-masing ngayakeun muludan beakna bara duit, Bu. Jawab besar minah sia. Adam jadah doang. Apa jawaban orang Syria dengan orang Yordan? Cek orang Syria jeung orang Yordan, di negara kami mah haji lamun ngayakeun peringatan Maulid Rasul bisa menghabiskan dana kalau uang Indonesia sekitar 150 juta per imah. Ibu-ibu langsung monyong bibirna. Makanya hebat, negaranya subur makmur, nggak ada suap, nggak ada tsunami, nggak ada musibah, gempa. Betul? Kenapa? Sebab antusias kepada peringatan Maulid Rasul. Makanya alhamdulillah di pesantren Tarbiyatul Falah yang tiap tahun saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan hadirin wal hadirat ieu langgeng ila yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Bahkan ada satu riwayat, Bu, candak uih ku ibu ya dongeng ke buminya. Mun ditanya ku salaki menangna oleh ieu bejakeun oleh-olehna. Di zaman Khalifah Abdullah bin Umar dina kitab Qissatul Auliya diterangkeun. Harita aya hiji rangda nini Umi Kulsum geus kolot deui. Atuh pasti nini mah geus kolot. Boga anak hiji,
tatanggana baleunghar bu Umi Kulsum jalma miskin di dia muludan itu muludan Umi Kulsum aya ngayakeun muludan hadirin sadaya teu gablek biaya duit teu boga da miskin boga anak hiji sampai tersirat dalam pikiran Umi Kulsum apa jual wae kitu ku ieu anak sanu teu nyaah ka anak bu ibu nyaah teu ka anak nyaah congean cacingeun pedog pengkor pincang hideung cakeutreuk anak saya tah anak saha anak maneh asma tong cungat cengir komo eta ibu-ibu lamun imang anak doang stres kunyah-nyahna eta ka anak eta anakna disipatan di minyak kayu putihan dibedakan dipelong itu bina anak tah gitu iya anak tah atuh pugu anak saha ya anak sia meureun makana anakna geus gede teu ngaku tah sebab ditimangna anak saha akhirnya dipanggil anaknya bu neng kadia bager geli sontot cu putri gitu tah manggil putra mah ibu ya mah hei kadia saya jendol ih tolol malah kasakit mun teu ngalaka ibuna jendol oge aya naon ma neng daek teu dijual hah dijual kaget ma batur mah nyaah ka anak hook cek urang Banten mata ka anak tapi kunaon mama geuning cenah ieu rek ngajualan anak kieu geulis bager neng emak kabita tatangga embang ayakeun muludan gede padilahna kabita kana ganjaran nu dicaritakeun ku ulama pohara itu memperingati Maulid Rasul emak hayang saumur hirup sakali emak bisi emak mulud hareup mah kaburu maot bisi isuk pageto kaburu maot emak hayang ayakeun muludan neng daek dijual akhirna bu anaknya ridho maklum ibunya solehah anaknya pun solehah eta dijual anakna pisah ibu dan anak cek anakna wios kajenting emak pisah di dunia asal di akhirat nanti di yaumul qiyamah mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi dijual ibu anakna pisah ibu jeung anak-anakna ceurik ibuna ceurik uih Umi Kulsum kabumi barang tos uih beres masak ti isuk dugi ka sonten nyalira bae teu minta bantuan sasaha da ku hayang ganjaran rasa capek teu dirasa beres masak Umi Kulsum kadaharan saimah penuh hadirin sadayana cek Umi Kulsum ka tetanggana bapak-bapak ibu-ibu nanti setelah salat isya mungkin jam 8 wengi dihaturan calik ka bumi kuring rek muludan maklum Umi Kulsum jalma miskin tetanggana kaya-kaya hadirin sadayana kadang-kadang yang kaya lupa sama yang miskin betul kadang-kadang leres anda leres teu bo cek tetanggana budak urang diondang muludan ku Umi Kulsum gablek naon paling jago mangicai herang percis doang di dia bener hadirin sedayana bener lah ibu jam 8 diantos teh dongkap jam 10 peuting eueuh datang jam 2 peuting gak ada yang nyampe gak ada yang datang Umi Kulsum nangis muncek bahasa Inggris nama ngajrit maratan langit ngocek maratan jagat eta bahasa Inggris citorek eta cek Umi Kulsum Gusti abdi mah hayang ngayakeun peringatan Maulid Rasul sampai anaknya dijual ku abdi ya Allah tapi geuning kieu pembalasan anak dari masyarakat ya Allah tembongkeun peuting ieu keneh detik ieu keneh jam ieu keneh pahala memperingati Maulid Rasul anjeun teu lila torojol berombongan assalamualaikum waalaikumsalam wahai Umi Kulsum kamu jangan sedih kau jangan menangis sia tong mewek sia tong sedih sanajan tetangga sia teu ngilu muludan ka dieu kami anu bakal ngilu muludan kami teh siapa ana Muhammad bin Abdullah dengan para arwah anbiya wal mursalin rasul yang kau peringati malam ini hadir wahai Umi Kulsum alhamdulillah ya candak pikiran kudu Umi Kulsum hayang ngayakeun muludan sampai ngajual anak coba ibu-ibu rek ngayakeun muludan geus ngajual naon jawab besar minah sia tong cungat cengir
Umi Kulsum sampai nggak jual anak, ges ibu-ibu ge bisi, rek kayakeun muludan teu gablek biaya, teu boga biaya, aya anak bengal, deugel cek urang kulon mah, bandel, geus tong ese-ese, jual. Anak itu ieu. Tahu ibu buka salaki ibu geus kolot, tara salat, tara ngaji, tong ese-ese. Atau bapak, Pak, bapak punya istri bapak nyagoreng rupa nyagoreng akhlak, mun bisa jual, bila perlu tuker tambah. Enggak saya jual. Pohara hadirin wal hadirat. Pohara tuh bu. Ibu yakin kena pahala maulid? Yakin kena pahala maulid? Numawi pohara tuh, numawi ibu bapak hadirin sadaya, lamun diondang muludan dongkap bae, teu diondang ge ngadenge datang wae, lumayan berkat wae meunang. Numawi cek Al Imam Jalalus Sayuti mengatakan, ma min baitin aw mahallatin aw masjidin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallah. Tepati-pati di hiji tempat atau di bumi atau di pesantren atau di masjid atau di mana-mana di mana di eta tempatnya diayakeun peringatan Maulid Rasul, terkecuali eta malaikatnya tarurun ka dieu ngadoakeun rek naon ta malaikat, wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Eta malaikat rek mampetekeun hampura, Gusti eta ibu-ibu anu hadir harita jeung para santri ya Allah anu memperingati Maulid Rasul teh mudah-mudahan sing dihampura dosana, amin, dihasilkeun maksudna, amin, sing barokah ilmuna, amin. Kitu hadirin sadayana. Bahkan wa ammahumullahu birrahmati warridwan, sehingga eta tempatnya dipinuhan ku Gusti Allah ku rahmat jeung karidhoan Gusti Allah subhanahu. Mantap kudu semangat kana muludan mah hadirin. Insya makana hadirin sadayana eta bisa hasil memperingati Maulid dengan 3 perkara. Bisa hasil peringatan Maulid Rasul dengan 3 faktor. Catat. Bisa hasil memperingati Maulid Rasul dengan 3 faktor. Wa'lam annal i'tina'a bi Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam min afdhalil qurbat wa dzalika yahsulu. Sesungguhnya memperingati Maulid Rasul itu, memuliakan kelahiran baginda Rasul itu bisa hasil dengan 3 perkara. Yang pertama, bi'it amit ta'am, nyieun kadaharan, nyieun kue, nyieun ieu itu, masak dan sebagainya. Numawi ibu lamun sodako mulut tong paletik lagi kudu pak gede-gede. Ima sodako mulut sa imah besek hiji gila imah ngadengeun age. Nyeun besek sa imah 100, 50, 20, 30. Kitu kuduna. Imah kadang-kadang pada kita ibu-ibu kenes sih. Nyeun ibu kue ieu, kue itu, kue tek-tek, kue bengek. Jeung sajabana bahkan punten bu eta di Banten mah aya kue rada ngerakeun. Bener. Di dieu sigana aya tah. Eta kue teh rungkarengkol, ngaran kue kontol bebek. Aya eueuh di Bogor kue kontol bebek. Eta dong kontol bebek, aing mah teu hayang ngakana ge terus terang bae. Nah ngisikeun lalaki. Ngaran kue kontol bebek. Mung aing mah teu hayang ngakana oge. Cok ibu-ibu atuh ganti eta bu ngaran kue teh ulah kontol bebek teh atuh kue per gitu. Ulah kontol bebek teuing. Udah kue jorok. Ih bener. Cok ibu-ibu atuh kajen haji kue kontol bebek lain masalah bebekna ieu. Allah ieu deh. Ih bener. Aya nih. Kau mah punten ibu punten 1000 punten di Paneglang aya bu. Tuh, di daerah Paneglang, di daerah Kuring aya kue tina cau asak ditutuan, dihijikeun jeung tarigu, dihijikeun jeung kalapa. Cek kuring ibu aya di dieu kue naon ngaranna? Ieu teh kue itil mengi, kiai tina Allah karim. Cek aing akur jeung kontol bebek aya kitu mah ieu eta. Aya layana eta.
cek kuring ceramah ka Gajruk aya teh Haji Mamah ya. Cak, punten kuring ceramah kali itu tuh ka Cidodol. Eta cek kuring kece aya kue naon tidak tipung ketan dihijikeun gula berem. Ieu mah cenah kiai di dieu mah kue tumbung beluk mugi ngaranna Allah karim. Punten likulli qaumin yatakallamuna bistilahihim. Masing-masing daerah berbicara dengan bahasa masing-masing. Betul? Benar? Enggak sari mindah ulah tunggal tegere kiih deh geus eta di dinya. Ram jadah doang. Makanya ayo sedekah maulid singgala lede insya beli jeruk beli semangka eta pais ibu bakal jadi saksi di poe kiamah amin kakara ke ibu-ibu dak digebuk ku malaikat da bengal bandel maksiat malulu pais ngahalangan cek malaikat aya naon pais ngahalangan aing cek pais aing bade teh ilu muludan padahal eta paisna mah geus hasem eta geus basi. Naon jam aing mata aing kumaha aing be satu bit hamid tuam bikin kadaharan makanan anu marewah ayo niat maulid sumbangkeun harta bandana pikeun maulid eueuh becana jelema tos muludan masakat eueuh hadirin betul bahkan ibu candak dongeng nu tadi teh antak lamun tanya ku salaki mah menang naon tadi ti pengajian tos muludan ti Tarjatul Falah nah bapana kudu dijual cenah. Bahkan ibu ya dongeng bener bu tahun 2006 di Jakarta daerah Jelambar bu aya padagang es tukang es sedang ibu tukang es tara sholat dagang es we neng dagang es eta tukang es teh dagang es ada tukang es atau dagang es eta pas dagang es teh anjeunna teh pas dongkap ka masjid aya nu keur marhaba marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jaddal husaini nuju muludan tukang es teh asup kadinya beres muludan beres marhaba cek tukang es maaf para habaib para ajengan para kiai para ustad tolong boleh enggak saya nyumbang maulid boleh cek para habaib silakan minum es saya eta es ibu dihadiahkeun ya Allah ku tukang atuh beda ku tukang kue dihadiahkeun sos beres menghadiri maulid tukang es teh uih ka bumi ngalamun cek pamajikan aku naon ngalamun da es beak mana duitna eueuh ka mana pake muludan oh kajeun pake muludan mah tadi teu naon akhirna tukang es teh ngalamun teh hayang ngayakeun muludan akhirna nyengcelengan sadinten 3.000 5.000 7.000 4.000 6.000 8.000 hadirin sadaya dah sabarasi bati es paling jago 25.000 akhirna dibuka mulut payun setahun akhirna tukang es masak bisa ngarayakan peringatan maulid rasul seperti tadi dongengna doang Umi Kulsum di Jakarta ngontrak bu cuma bumina ge 3 meter kali 3 meter ngondang ka tatanggana hadirin sadayana eueuh nu datang nyieun besek 200 bungkus teu aya nu dongkap bu akhirna hadirin sadaya tukang es ceurik deui bae ka Allah Gusti abdi mah sampai nyengcelengan masak oge teu dianggap capek ku hayang-hayangna merayakan peringatan Maulid Rasul geuning kieu pembelesan ti tatangga oh nu datang diundang muludan mentang-mentang abdi miskin mentang-mentang abdi jalmi teu gaduh mentang-mentang abdi jalmi tukang es ya Allah cobi atuh datangkeun pahala maulid dongkap Rasul tukang es jeung rombongan anak Muhammad bin Abdullah eta tukang es dirangkul ibu ku Rasul hadirin sadaya ngicep sakicep bentak deui teu aya eta rombongan jalmi hadirin sadayana berikut besek nu 200 besek teu aya sadayana untung
Ibu hayang tepang jeung Rasul isukan sia dagang SKB-han hayu